Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun wasta abdi Aisyah Fadlia Ramadan ti kelas 7 IMTS Negeri 5 Majalengka. Ieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Indung karya Mufki Uwais. Salapan bulan ilana urang di jero beteungna perih karasa jeung capek kacida. Teu aya nu bisa ngarasakeun kanyerina jeung nyawa nu kudu taruhanana. 2 tahun ilana indung musuhan urang ngabimbing urang yen bisa jadi jalma bager, teu pinter jeung jadi jalma anu bener. Ngejelakna cai kesang kalayan capek ngurus urang. Teu aya nu bisa ngabales kaadaan indung, kanyerina indung jeung cai panonna indung. Mun abdi aya masalah, anjeunna masiha solusi. Mun abdi pinungku amarah, anjeunna harus tongkong abdi. Mah, abdi nada dihapunten, teu acan biasa ngagapai impian sareng cita-cita pikeun ngabungahkeun hate mamah. Cekap sakitu bae, kirang sareng langkungna nada dihapunten saageng-agengna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.